Terima kasih.
Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi sadaya, mangga etang-etang pakaulan, simkuring bade mangkaul kenyawer kacep Dimas Alparizki. Pamugi Cep Dimas ieu sing janten murangkali anu soleh, anu berguna bagi nusa sareng bangsana. Atuh tumut ka Ibu Ramana. Mangga urang kawitan bae. Ka Asep Andi Sepitan mugia kasalametan salamet Asep ayeuna ayeuna atos laksana nyumponan kana janjina janjina ka islamana Islam ngabogaan ciri-cirina tarapahili umat ulah bade lali parentah anu ti Gusti Gusti mere tudu jalan dina alam pawenangan ulah osok kajongjonan
ku Asep gancang teangan. Teangan eusina dunya lamun Asep tosa wawa. Ulah osok sakaba-kaba kudu ngaguguka bapak. Indung anu ngaping dijaga berang jeng peting. Pikir Asep kudu nyaring baparek merepeling. Bismillah damel wiwitan mugi Gusti nang tayungan kasih nu disepita. Mugi kasalamatan dina alam pawenang. Dede ulah kejong-jongan nudi pamri salametna selamat Asep ayana ayana atos laksana nyumpon anak kena jangjina ulah osok sakamak-kamak cep dimas tumut ke piwuruk ramah indung aping barang peti ngejaga raja ngariksa gerak ujar pikir Asep kudu nyari mun indung mere pepeling Asep ulah ukur cici regep ke masih ngecari ngeci harati kena cep ayana lebetkan kena manahna cep dimas dina iya pepelina ditampi ku gumbirana gumbira Asep ayana ningal dama sakirana muji syukur kayang widi Asep di riung kuargi sinti mawa diri ku Asep masing keharti catet dina jero ati cep dimas anu bager catet dina jero ati kepala wargi sadaya disuunkeun piduana Asep laho yang sempurna tina pakasabanana atawa tina tanina pamugi sing sugi mukti lamun ujang hayang yang
mentri sing bisa mawa pangerti. Supaya jadi pamatri diiring kusuci ati kasesama singgu mati. Walah are iri dengki pemau jang kudu jujur hiru pula reka kabur cep dimang sarang batur kudu akur komo jang batur salembur sokomo dei jang dulur cep dimas dei dei sangkan asep subur makmum sampurna asep ayana disarengan getol sholat cep dimas teguh iman Islam kuat Gusti maparinan rahmat ngeraurang getol tobat selamat dunia akhirat amin ya Rabbul Alamin mugi Gusti natayungan ur-aur di aur-aur bunga na ur-aur ngawurken tanda kanya ur aur di aur aur ur aur di aur aur sadaya aur aur mangga pamirsa dupinat cekap dugi kadie mangga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saepkeun, saepkeun.